namun anu qomat lain nu adzan makruh. Jadi mana nu adzan etalah nu qomat. Kayak sahabat adzan begitu nu qomat nu sajen ditebak ku Kangjeng Nabi ai tadin saha nu adzan pulan deui. Namun anu qomat lain nu adzan makruh. Jadi mana nu adzan etalah nu qomat. Kayak sahabat adzan begitu nu qomat nu sajen ditebak ku Kangjeng Nabi ai tadin saha nu adzan pulan deui. Kecuali kaya uzur, lamun eueuh uzur mah mana nu adzan etalah nu qomat. Jadi diborong. Nyana nu adzan, nyana nu qomat, ulah beda-beda. Zaid adzan, Umar qomat, ulah kitu. Nya nu adzan eta nu qomat. Abi mazhab Syafi'i mah adzan teh ngan sakadar sunah muakkadah hungkul geus lamun teh adzan teh sampurna hanya menuju kesempurnaan hungkul. Lamun teu adzan ge jadi bae teu kudu ada salatna teu adzan ge. Mata di mazhab Syafi'i mah sorangan teu kudu adzan qomat bae cukup. Urang salat zuhur sorangan bae teu kudu adzan aok-aokan qomat bae Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatus shalah Allahu akbar la ilaha illallah. Salat lobaan duaan sorangan qomat mah kudu bae sunah. Nah, ditanyakeun pan kiai salat aya lobaan ona aya batur atau duaan aya nu sajen sorangan. Kabeuleuh kumata sia-sia sorangan ge. Gitu kan jin ngamakmum ka sia. Oh jin mantap ge sia sing ada salat ti penting sorangan bae awas ya. Awas besi-besi kieu doang urang salat Isya sorangan bae di masjid. Wasasa haye haji urang qomat. Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatus shalah Allahu akbar la ilaha illallah. Salat urang sorangan ye. Aya pan di tukang jin. Mamungnya na dehem. Cuk urang sae tanu dehemnya. Salat sholli fadl ansya ya barakatuh. Lillahi ta'ala. Nu bagus mah ceuk Imam Syafi'i mah imaman. Tekadkeun bahwa di tukang teh anu berjamaah. Imaman lillahi ta'ala Allahu akbar. Biasa bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rakaat awal, rakaat kedua. Rakaat ketiga urang teu beres. Cak jin teh ku kieu salat teh. Ditarik we ku jin. Diseret dikaluarkeun. Loba eta nu kos kitu karena sing hade. Diseret ku jin. Ada sing hade salat sorangan teh. Antaran jin deuleukeun lah. Jin deuleukeun. Wah, teu beres salat. Bisa muparokoh jin di tukang. Wah, teu beres ini masalah teh. Eta sunah bae qomat. Geulah azan. Geus urang kuari nyaho sasakalana azan hiji ieu nyaritakeun masalah kabingungan lain bingung hayang boga pangundang khusus pikeun salat. Ternyata ieu hasil mimpi adalah azan pasti terapkeun di subuh. Ieu ditambahan ku Ki Bilal make as-salatu khairum minan naum. Datanglah kuari ka urang. Alhamdulillah kegunaan azan. Iji dek salat geus puguh sunah nomor kedua di mana orok lahir ka dunia. Orok lahir ka dunia nu katuhu adanan ku bapana mun aya bapana mun bisa mun eueuh ku sahabat nu kenca qomatan maksudna supaya nu pangheulana kadenge kunyana undangan salat adzan ngaranna abeh begitu gede nyana teu kudu hese deui engke salatna lantaran pertama nu kadenge kunyana adzan. Tegeraan mata bapana nungguan mun pamajikanna keur ngaheujeun. Keur ngaheujeun maka mana? Tungguan bisa lain, yes, langsung adanan. Allahu akbar Allahu akatuhu. Urang kada orangnya setuju. Beres, kenca. Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah beres sampai selesai. Kedua, katilu nalika maot dek dasupkeun ka jero kubur azanan sarua bae ngan ulah qomat lantaran eueuh salat pan di jerona.
tuh beda nya geus adzan anu endek asup ka jero kubur disarupakeun kana adzan nu kakara kaluar tina rahim ibuna ngan antara musabah jeung musababe kudu aya wajah parkuna wajah parku teh wajah bedana ari kakara kaluar ti rahim make komat lu asup ka jero kubur mah ulah make komat sakitu bae tuh nanti orang lamun nguburkeun anu palalinter mah ulah make komat aya sok ustad make komat teh ulah digenggerekeun besi batal jadi ustadna dapkeun si isinin ke betoel mama ngajina di mana coba tanyakeun ka kiai kitu eta si aing ngasupkeun naik ulah haju ditegor abong-abong urang geus bisa teh jangan pakai komat tuh waduh jangan ge marah mempertahankeun marah banana itu nama ribut ulah gitu antapkeun bae lah antapkeun okos kula pernah nguburkeun di hiji daerah lobaan jasa barang geus kitu aya kiai cak kiai teh ai cekon nanya ka kula kiai ieu di mana ye mayit kuduna di dieu bae di hareup lantaran belah ditu aya pagar kawat belah kidul teh pagar kawat di dieu bae di hareup cek kula teh ye geus aya kiai nu datang ulah tetep di ditu bae di pagar di ditu bae belah ditu kula mah mundur bae sabodo nya anak teh tetep ditu digulusurkeun cara Kangjeng Nabi cenah kieu kadu lamun nguburkeun teh di ditu ka dieu ulah cicing bae cak anu kuburkeun teh atuh kubageun kiai kieu atuh bukunyana ditarik ya Allah nu daek muka pagar pan jakawapan mangkaning takal kadongdong gede atuh kiai pan nyabut hakan ku sia ya sia kiai kolot teh kos kitu tah pukuna mah mempertahankeun udeng-udeng kajen kumaha ge kula seuri we ayo sia efek teu kacabut kunyana teu kacabut kawat eta tetep cenah kudu di dieu bae bongkar aya tah didinya setengah jawara kiai atuh hese-hese amat atuh di hareup ae lah kudu ngabongkar pagar sagalan ke kudu magerkeun deui kiai daek magerkeun deui cicing bae nya naga si arep tah hadena gaya ustad menang aing aing seuri bae dinya hakan ku sia lah untungna mah urang pahakan-hakan we lain geus puguh di dinya teh aya pagar mun kitu mah ulah kitu nu mantek nanya kiai kunaon itu nu mantek di dia itu aya pagar kawat banyak kudu di eta oh heueuh atuh mantek naon bos kitu ieu mah kulantaran nyana hayang hebat lantaran kolot nyana asap paku pegang pakai jajar oh kitu sia malah masih anu nyabut sia anu nguburkeun sia anu adzan aing mah atuh tenang merdeka aing mah teh aya hayang kalem teh kos kitu eta nyana geus patat bantuan atuh aing jeung kana ieu nu ngabantuan deui tolol teh masyarakat kampak cek kena kampak ngan aya teh jelema nu tah mantek jawara teh ya bagus tah kos kitu datang ka dinya samping lagi geus ka dieu kun kacangkengkeun kiai hese-hese amat atuh di dieu bae lah ieu sunah-sunah ge pa dieu waduh engke kudu diterapkeun deui kiai lain mager cicing bae nyana teh di dieu ya gagar ya kos kitu bae sapira utama doang ieu ge lamun aya anu ngamburkeun azan hantepkeun berarti nyana teu ngaji jamul jawame jadi teu ngaji tasbih nyana teh nah ieu wajah parkuna ulah ngasupkeun ka jero kubur mah ulah make qomat azan bae lantaran bedana ari orok mah deuk terus ngalaksanakeun salat ai di jero kuburan mah henteu geus asup azan begitu diasup ka dieu huluna ka jero kubur mulai azan pas ke ditampak sup ka jero kubur mulai azan Allahu akbar terus bari digolosorkeun ka handap terus sedang ka jero selesai ulah geus di handap teu naon teu nama utama nama begitu huluna asup ka jero kubur tek kakarak azan ya Allahu akbar abeh pas nyana asup ngadenge suara azan langsung teger hatena mulai asup ka jero kubur nyana deuk pisah ti alam dunia ieu ieulah ngaranna kiamah mulai yaumil akhir teh amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi wal yaumil akhir wa bil qadari khairi tawa yaumil akhir teh mimitina adalah kubur asup ka jero kubur eta geus yaumil akhir. Yaumil akhir teh poe akhirnya na geus moal manggihan Sabtu deui moal gajihan deui geus. Heuh geus yaumil akhir geus.
malaya geus mantap begitu asup kadinya azan pangheulana nyukeun kadenge ketika asup ke jero yaumil lahir azan abeh tenang di jero hate di jero kuburan tuh gitu ulah haju riweuh asup ke jero kubur teh suara ieu suara itu suara pan urang ku azan mah cari cing kabeh begitu asup ke jero kubur azan kabeh cari cing moal nu ngobrol mah naon Allahu akbar jadinya asupna tenang lamun diasupkeun anu eta teh pabelit tah kakarak geus aya geus di jero kakarak adar bagus kurang doang nu bagus mah ketika asup tek urang cari cing azan Allahu akbar mana deui endek beberangkatan urang azan heula sunah ke Surabaya urang sunah azan ndek ke Bandung urang sunah azan heula di Lawang Allahu akbar azan mana deui di mana-mana aya orai di imah urang aya orai hideung eta sunah di azanan heula ulah waka dipek-prekan bae azan heula orai ngaringkel atau orai lelempangan di bilik atau orai di mana bae azanan heula mun warna hideung Allahu akbar sampai selesai teu kudu qomat jeung mal salat pan orai mah teu kudu azan we engke nya cicing we atawa kahandap ngagepluk mun gagak ngagedepluk nah ieu antep petinggalkeun ku urang teh mun aya bae parancahan ku urang wahai orai maneh teh ieu cicing lain di tempat maneh ieu mah tempat kula sakeluarga di dieu atuh kadatangan ku maneh di dieu teh ieu teh jadi gangguan ku ayeuna sakitu mun maneh orai asli silahkan cicing di dieu heula mun maneh lain orai asli mangga geula nyilib tutupan atawa antepkeun tutupan bagus plak menang bangsa 5 menit buka mal aya mun jin mun orai asli ngaringkuk paehan berarti sia lain orai jin ye orai bener sia nah paehan ku urang bener orai asli lamun orai jin mah tetep bae ieu eueuh kajen ku kumaha atawa ngolosotnya na nu kapanggih ku kula mah ngolosot oraina sok gede kieu sagede leungeun aya liang leutik mah urut kancing teh urut kancing baheula tah kancing kolot baheula teh anu make bor teh tah ai oraina sagede kieu hideung lumbatna asup kadinya mah pan heran urang pan oraina sagede kieu tapi asup ka liang teh oh berarti lain saorai-oraina tuh kitulah orai entek teh cek Kangjeng Nabi izan nu dialih salat di mana-mana di azanan salat adbaro syaiton setan kabur asal ngadenge suara azan setan kabur lahu dirotun bari tepirit-pirit hitut setan hitut lain hitut leutik hitut gede durut eta hitut gede mana dut jadi di mana ngadenge suara azan setan mah geus kabur bae geus pokona mah datang ka mana hatta la yasma'al adzan sehingga nyana teu ngadenge suara azan mun masih ngadenge kene suara azan wadah kabur bae terus padahal ku ari mah mangkari make sapeker idi aya Allahu akbar kabur nyana ka pasar kemis di pasar kemis aya deui nu azan Allahu akbar kabur nyana ka pondok di pondok aya deui nu azan ngan letik suarana aki-aki di pondok lalat nah aing rada deres cenah di dieu mah teu patih sieun teuing aing pendeknya nah ieu mah ieu azan ieu terus datang ka nyana teu ngadenge suara azan ka mana lompat geus bae teh maca Kangjeng Nabi idzanu dialih salat akbar syaiton di mana-mana di azanan salat teh nah setan kabur lahu duratun itu terpirit-pirit hatta la yasma'al azan sehingga teu ngadengekeun azan kakaraknya na geus kadenge azan nyana waduh aing disiksa cek istirahat ngeunana ngan rokok lisong aduh mana eta setan mentek lamun aya jelema ngadenge suara azan teu ka masjid lumpat eta setan berarti eta setan eta berarti kerjurup setan kadinya suara azan Allahu akbar lumpat setan kemana aing nyelip aya datangga masjid di dinya keur nonton TV bae asup jana ka jero ka desak pura
cenah teh aing nyeli beula lantaran aing ieu ngadengar suara azan kan ceng kadi ka jero hate jelema keur nonton TV geus di dieu bae aing nyeli bieu kepanasan aing cenah teh ngadengar suara azan jeung sia bae geus salat siang di bae jeung aing gitu nonton TV gedekeun TV na hok gedekeun teh naon eta oh jogetnya oh geus mantep geus di dinya tuh wah jeung TV Sarolo. Jadi berarti lamun di lembur azan didengungkeun kemudian setan lumpat terbirit-birit yakni embungin salatnya nama geus tatangga nu teu daekeun ngadenge suara azan teu daek datang ke masjid eta adalah si anu ngomong setan deui aing mangan ngajalanan doang setan itu berarti loba jasa sama setan loba setan kabeh meureun tuh kitunya iyalah azan dalil bahwa azan teh aya na ieu ulah ngajadikeun pamimpin ka jelema anu sok ngejek-ngejek kana azan ngejek-ngejek kana salat lantaran zalika bi annahum qaumul la yaqilun zalika tah eta jelema nu sok ngajadikeun ejekan terhadap azan jeung salat eta mah bianahu sebab eta jelema nu kos kitu kaum layakilun kaum anu henteu berakal anu sampurna yani akalna teh sampurna jadi lemah lamun sampurna akalna mah atuh niscayanya na ngadenge suara azan teh pasti nyamperkeun azan minimal merenung heula moal ngejek lantaran azan eta adalah panggilan ti Gusti Allah kita menghadap ka Gusti Allah nah maka jeung teu daek menghadap langit bumi katut esina ieu teh meunang nyiptakeun Allah kuari Allah ngundang kita salat kunaon atuh jelema ciptaan Allah ditita salat teu daekeun salat ngadenge suara azan teu daek nyamperkeun azan tah eta berarti jelema kurang akal mun akalna sampurna mah nyana sadar aing diciptakeun ku Gusti Allah kuari Allah ngagerokeun aing atuh mantak naon aing ngadatangan panggilan Allah geus jelema eta sampurna ngaranna lantaran diciptakeun ku Allah Allah kuari manggil atuh kuari urang datang ka panggilan eta berarti sampurna lamun aya jelema diciptakeun ku Gusti Allah kuari nyana teu daek datang ketika dipanggil ku Allah berarti otakna kurang sampurna boro-boro ku Gusti Allah ieu aya urang boga bos kemudian bos manggil urang narik ke bae cak bos teh tolol teh geus budak dipanggil ku aing dibere ganjaran ieu teu daek datang ku bos bae gi goblok-goblok atuh komo ku Allah ngan ngagoblok-goblokna Allah mah engke diasupkeun ka neraka sakitu doang sakitu doang lantaran bangkawara mentak di akhirat begitu dek dikanarakakeun ku naon abdi dikanarakakeun cak Gusti Allah teu siapan digerokeun ku aing baheula teu ngajeding teh bahasa mana eta teu ngajeding sia digerokeun ku aing teu ngajeding teu ngadenge sia teh keukeuh bae keur ngabengkelna keur di pabrikna keur di sawah keukeuh di sawahna keur di warung keukeuh di warungna keur dahar keukeuh daharna pan sia digerokeun ku aing kita ka aing kunaon teh kan mantak aing greget ka sia ketika di dunia ku aing digerokeun sia teu daek ngahareup ka aing maka ku aing endek diseuseut heula make seuneu sabaraha sia tong ka ditu jadi salah urang digerokeun teh mantak aing kurang kumaha ka sia aing mere rezeki ka sia tapi ketika ku aing digerokeun sia kunaon ngajauhan cek Gusti Allah teh ku aing kurang kumaha aing teh mere sehat ka sia tapi ketika ku aing digerokeun sia ngajauhan aing kurang kumaha ka sia nya mere sehat nya mere rezeki disarekeun ku aing dikawinkeun ku aing tapi ketika ku aing digerokeun sia ngabalir bae ngajauhan ka aing greget ka sia aing beberean kurang kumaha ka sia tapi sia teu terima kasih nah ieu mah aing karunya ka sia ku karunyana aing ka sia ku aing diasupkeun ka neraka eta teh karunyana Allah eta berarti lamun urang ka neraka berarti dipake karunya ku teh mun make akalan nu sampurna mah kos kitu tah mun make akal nu sampurna mah bayangkeun ku urang coba kurang kumaha aing cek Allah ka sia ti eueuh diayakeun sia ku aing sanggeus saya dirizkian sia ku aing berarti ku aing sia diurus ti leutik sia ku aing diurus melalui indung bapak sia na ku aing dibere rezeki haju sia bisa neangan rezeki sorangan
cak sia padahal mah menang ti aing disehatkeun sia dikawinkeun sia ku aing dibere bisa meuli motor dibere bisa meuli mobil panang aing tapi kunaon ketika ku aing digerokeun kita salat sia ngabalieur bae aing gereget so teh ta ieu teh tah sia teh digerokeun ku aing teu daek aing karunya ka sia ku aing dikanarakakeun heula antak urang engke menuhun atuh Gusti dikanarakakeun mah nek wade itu dek mana nah ieu lamun otakna urang sampurna ngadenge suara azan cepet tapi lamun kurang sampurna akalna bahkan akalna teh hampir eueuh ieu mah kafir hampir eueuh mah nu teu sampurna urang iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah ketika ngadenge suara azan urang teu melu tapi eta di Mekah mah heran jawara ge jawara lumpat beusi tinggalin salat hebatnya tuh kamu santri mah tuh asal ngadenge adzan bae bunga aja di Mekah mah boga 1 meter bae tempat yang salat geus luar biasa bunga di pikiranna di imah ge aing deket tol wae cenah ieu barang datang bae ka imah masyaallah deket masjid ge aya nu 2 tahun teu ke masjid teh haji eta urang Cikupa eta ya Allah ya ku hese-hese teh aya naonan awak urang ieu aya naonan awak urang ja waliullah mah getol jasa ja ulama sholihin mah getol geus urang teh neuleuh ka para wali Allah neuleuh ka sholihin nya mah getol amat salatna bahkan memeh salat memeh waktu teh geus kieu bae boga wudunya namanya kelantas bae berarti seakan-akan nya nungguan waktu salat atawa nya diuk bae di kursi eta teh diuk teh aya maknaan teu ngedeng teu sare tapi diuk bae neuleuh nya jam jasa 10 menit deui ieu ka zuhur diuk bae nya bari ngaroko malam eta maknana gede jasa diuk eta keur ngadagoan asupna waktu salat masyaallah eta mun paeh geus ka sorga mun paeh teh geus ka sorga urang mah teu boga perasaan kumaha urang neuleuh jam jam 12 kurang 10 sare kagok cek urang teh dahar janggeus diuk bae urang bari ngaroko bae lengset bae maknana eta keur ngadagoan asup waktu salat eta teu kanyawan ban urang eta teu kanyawan aya deui nu kieu di Cikupa malah di sore jam 10 oh jam 12.10 heuh asup tere-tere teh nya sia yang saher hese lain eta lah apa majikanna engke mun adzan ulah digudangkeun nya paroyang aya kakak ieu ih pan kitu amat ka haji heuh paroyang saudangna bae lah heuh podo eta mah tolol teh mah hebatan nu tadi teh da tadi diuk di kursi teh kalau manyeun kopi lah ka pamajikan wayaki si ngopi inguna naon ngadagoan waktu salat bae ya 10 menit deui sedeng bareng aya bareng 3 rukun waduh tinggalin eta bari dieu we ge eta ngadagoan waktu salat eta mahal eta maksud hebat jasa ta waktu pake ngadagoan salat ya Allah ya Rabbi eta penting teh bae jam 4 salat ieu diuk bae ngaji ka masjid ke nungguan salat teh lah diuk bae tadi mana mahal eta kreup bae hudang jam 7 nah gitulah iya masalah azan jadi urangnya kuari horenganan di mimpitian azan di Madinah hasil daripada ngimpi 3 sahabat kemudian ditambahan kursi dina Bilal maka as-salatu khairum minan naum dina sujud dina subuh kemudian ditakrir ku Kangjeng Nabi ane ditetepkeun tinggal asup ka Indonesia ka dieu teh wali sanga dakwah di samping azan make tongtrong make bedug ieu wali sanga ieu bagawean wali sanga ieu mah ieu nya azan nya tongtrong nya bedug mimiti tongtrong heula baheula tongtrong tah teh dibedugan ku wali sanga teh lantaran aya anu gitu ngamunazoroh hei eta teh bagawean Yahudi baheula ya wali sanga mah dijawab mun tongtrong doang pagawean Yahudi pan ieu mah make bedug eta bisa atuh mun tongtrong doang eta haram ieu make bedug jadi teu naon dangan bedugna ge nu sabelah ulah anu di dieu ayaan di dieu ayaan lantaran nu di dieu ayaan mah lain bedug kendang ngaranna tah mah Cecep Supriyadi tah mah atuh kadituna. Nah, temenan mah haram, bedug beus sabelah doang tah make tongtrong make bedug rencap. Geus mantes tongtrong bedug adan. Ieu pagawean wali sanga. Terus datang ka kuari. Teu bisa dileungitkeun Surabaya, Semarang, Banten, tetep bae aya kontrong, aya bedug.
Muhammadiyah anu paling gregetan jasa mah ti Kangjeng Nabi cek nyana teh cek Muhammadiyah ti Kangjeng Nabi mah aya azan hungkul cek urang bener teh ti Kangjeng Nabi tapi ieu ti wali-wali sanga geus siap teh make bedug teh make tongtrong aing mah dek make bedug make tongtrong bahkan ku aing dek ditambahan bedugna lantaran siapna ulahkeun ka bedugna ku aing 12 tak di Banten mah 12 bedugna iku gregetna ka Muhammadiyah Gugar kata ke Muhammadiyah ketika Muhammadiyah ngomong, "Hai, bidah eta." Ka dieu sia ditakol ku bedug nu leutik sia. Hah, encan nu gede ye, nu leutik we heula. Mentak lompat jana. Leungit hiji aya 11 ena sia aing mah ye. Jadi menang para wali teh beduga. Tetep teh bisa dileungitkeun sebab hasil dakwah para wali datang ka tekala. Kunaon eta para wali kos kitu lantaran baheula teh ku adzan teu kadenge. Ku adzan teu kadenge sedengkeun jelema ka sawah, jelema ka ladang, jelema ka leuweung, jelema ka gunung. Ku adzan teu kadenge aya keterbatasan suara paling mah suara 20 meter. Allahu akbar, Allahu akbar. Cak para wali teh ieu teu kadengean ieu. Nyeun tongtrong di bedugan. Ah, memena tong tuh kadenge kan nu keur di sawah. Bareng keur macul teh tah suara tongtrong. Istirahat lah urang di galem dah ngadenge tongtrong. Alhamdulillah. Beres tongtrong macul deui teh salat. Stolol macul teh. Nah itulah jadi kadenge nu di sawah kadenge, nu di huma kadenge, nu di ladang kadenge, nu di leuweung kadenge, nu di gunung kadenge suara tongtrong jeung bedug langsung pacul di barawa, nu di pasar segala rupa baralik ka aing mah di jalan kadenge suara Allahu akbar kadenge tuh Allahu akbar awalna tongtrong heulan mantak sesebutan geus tongtrong teh encan sih lain geus azan pada urang lain kabeh geus tongtrong encan tah jadi nya mah ditanyakeun tongtrong jadi sanajan ditipu ge ku urang teh jelema eta mah tongtrong tah geus teh azan ge masalah geus penting tongtrong we teh eta teh lain lalagaan para wali datang ka mengakar ka anak incu urang dakwah para wali maka tongtrong jeung maka bedug geus kadenge ku sia tongtrong geus kadenge ku sia bedug lain adzan ngomong nage tongtrong jeung bedug. Nah kabelah dieuna teh dipermasalahkeun ku Muhammadiyah tah tetep bae NU mah make tongtrong jeung bedug Muhammadiyah mah teu geus berlawanan terus dihijikeun lah ulah jadi berlawanan jak maksudna mah ngajak-ngajak kene alhamdulillah eueuh masalah geus dipermasalahkeun deui ku ari Jil nggak masalahkan. Apa itu tongkrong? Itu Amerika gregetan jasa. Itu apa itu? Yang ngegayot-gayot di masjid ah? Haetan mata kuari Amerika gregetan jasa ka tongkrong. Ah di masjid nyarian tongkrong nu bade. Asal Amerika gregetan jieun murah. Kuari teh Amerika teh gregetan jasa ka tongkrong. Lantaran lain ka tongkrong lah makna tongkrong na tanyana. Aing greget jasa cek Amerika asal tongkrong jelema hararudang. Asal tongtrong jelema hararudang salat maksudna berarti tongtrong lah ya nyana ngahajar tongtrong nah make Muhammadiyah make Persis make Jil nggak boleh itu nggak ada dari nabinya tetep baik urang mah tetep baik make tongtrong make deh okos iya ai Jumat teh make naon ngaranna tongkat teh berarti dituna lain padahal aya ti Kangjeng Nabi ngan dikaburkeun ku Muhammadiyah lah gua ge make bae tongkat urang mun aya Muhammadiyah nanya eueuh ti Kangjeng Nabi na jangan eta jang nyolok mata sia goblok hese aing mah geus kabur sia pokona mah geus moal dilayanan ke dalil gua aing mah nah deuleu ku sia geus di benderan kan ka ieu jang mata sia aing mah geus beres eta keur carita somprana tapi maknana luar biasa nya. Nah iya Ki Bilal harita titana ka luhur maksudna naon elat teh supaya kadenge nu mantak minantu Syekh Nawawi kinajihun iyalah nyeun make sompok can asa peker kaleng dibentukeun kos sapeker kemudian kabelah dieuna teh diletikeun terus di dieuna aya paranti suaraan nyana lamun azan gitu Allahu akbar
Allahu Akbar ti takos Nawawi eta kos kitu teh tah can aya sapeker tadi zaman Syekh Nawawi eta geus kos kitu tah maksudnya supaya kadang atuh kuari naon hesena sapeker ja aya tah eta tah mantap anu ngaharamkeun ka sapeker teh teu kaharti sebenarnya mah teu kaharti make jeung ngaharam-haramkeun sagala peda eueuh ti Kangjeng Nabina lamun dalil eueuh ti Kangjeng Nabina lain sapeker bae aja mobil ge eueuh ye atuh hese-hese amat ieu nu patali jeung hukum atuh ngadalilan teh badak ditangtangan nu ngaharamkeun ka speaker ku ahli Bukhari baheula di Bandung ditangtangan eueuh tai-taina acan komo hitutna mah eueuh komo Gus Dur mah ketika aya bahsul masail lian kemudian diusulkeun masalah speaker nya seri we udah enggak usah udah sono aja katanya ke Cianjur aja kamu kalau ngaharamin speaker diamnya di Cianjur sono ya eta Gus Dur dah ngomong udah diam di Cianjur jangan kemana-mana kamu di sana eta bahasa Gus Dur ku embung-embungna bahasa eta mah cek nya teh atuh mun cara bahasa urang mah naon kitu ngaranna itu hirup teh ngan saukur sakuak doang katurban ku batok sakitu atuh deuleu batur mah tuh tah sejarahna di urang Syekh Nawawi nitah berarti supaya kadenge kan suarana kadenge tah Allahu Akbar Allahu Akbar kuari mah tuh geus teu kudu make kos kitu make sapeker bae geus aki-aki ge Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu kadenge la ilaha illallah la ilaha illallah kadenge batuk-batuk gitu kadenge geus teu kudu hese-hese dawan salah aja ieu atuh Masya Allah da mantap kabalinger jelema ieu ngaharamkeun sapeker kabalinger adapun ka ditu ngagunakeunana terutama tergantung alat mah kumaha maklutna panjang caritana tuh geus berarti alatna kumaha nu ngagunakeunana digunakan karena haram jadi haram digunakan karena sunnah jadi sunnah digunakan karena makruh jadi makruh digunakan karena wajib jadi wajib iya alat ya kos gitu kuari aya berjamaah sa masjid suara imam teka denge ka tukang masjidna gede kira-kira setengah hektar atau 1 hektar pada teteh kudu bareng Allahu Akbar ruku sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar urang teu di make sapeker teu gadukung bisa-bisa imam mah geus sujud nu di tukang macan ruku-ruku aja dari sama engke imamna geus 2 rakaat ieu masih nangtung keneh bae ayo coba tatuh naon make sapeker jadi wajib make sapekerna jang nyeragamkeun ieu ruku ieu sujud masyaallah ku hese-hese teh nya hese-hese teh satu waktu bae satu waktu kurang lobaan salat Jumat kemudian sapekerna pareum pas salat Jumat bener bae imam mah nu dihareup mah geus sararujud anu di tukang mah kakarak ruku teh kesulitan antak aku kudu aya tampil saurang tak urang salat lobaan ieu cara di Mekah kemudian gitu pareum ieu na ieu naonna karang-karana speakerna kudu aya nu jadi mubalig saurang jang nyeragamkeun Allahu Akbar imam teruku sami Allahu liman hamidah lamun urang bisa bari salat ulah niat ngabejaan niat zikir silakan tapi lamun urang niat ngabejaan batal kudu kumaha tuh kudu nu teu salat kudu teu salat bareng nu teu salat teh itu acak-acakan tuh nyana di sisi bae kieu teu salat nyana mah di sisi bae gitu Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah nya mah sadayana jeung teu salat ieu Una ganjaran tanya teh una ganjaran malah ngomong mereka rokok gak masalah atau masalah sama ngabejaan baturnya nanti sholat Allahu Akbar imam delek tapi nyana delekeun imam ke nyana na saandaekna nyana imam ka mana nyana ka mana deui masyaallah tadi mantap di Madinah mah geus jararago deui aya aturan teh salat mau balik deh coba ge delekeun ge perhatikeun boleh sok memperhatikan aya nu teu salat jangan teu salat ngan ngabejaan doang aki-aki kan iya bae di luhur teh sajen salat jangan teh Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah nyana culak-culak ieu horengan dan ieu manusana ieu
coba ge mun ka Madinah sekali-sekali waktunya nana teh salat emang bener mending ulah salat daripada salat niat ngabejaan batal jana salat bari kos urang imam salah subhanallah lamun urang niat ngabejaan atuh batal urang menyaker salat aya ngabejaan kudu niat zikir lamun kurang-kurang mah pan urang jadi batal tuh gitulah nya iyalah masalah adzan jadi ternyata hasil mimpi ditetapkan ku Kangjeng Nabi dipraktekkan melalui Ki Bilal ku Kangjeng Nabi ditita suarana anu bagus tur nu panjang ulah make kuruna kernik takte jeung tarjiat kemudian deui eta sakadar makruh di samping eta ditambahan ku Ki Bilal as-shalatu khairum minan naum jelema anu henteu daek nyamperkeun azan atuh ngejek-ngejek teu meunang dijieunkeun pemimpin wa nuzila wallahu a'lam.